Itadakimasu. Tah, bieu teh ngirim paket ke rumah ieu. Pas geus balik kana motor, karek nyadar, kunci euweuh teuing di mana. Secara teori mah kuduna katinggaleun di imah ieu. Teh nya, Bu, nya. Kabeh saku geus dikodokan, ti saku calana di ka saku Pak RT. Teh, Bu. Wah. Murag, murag. Kaluarkeun heula eta. Ayo. Tuh. Si Sungkul ieu mah, Bu, keur sawer dangdutan. Ngawe heula atuh lah. Rupa pisan. Oh, hobi ge Pak Abi di jalannya mah. Kayaknya. Cocok minum mah urang mah teu panik. Teu panik mah ngan. Panik. Kayaknya. Dasar. Eh, di mana eh? Handapeun dus? Dus naon? Dusnya beres. Hah? Parfum? Oh, heuh, bener dah. Teu murah nya pas nyimpenan paket kan seueur genep tadi teh. Ya kunci ngagoler. Eh tadi cek si ibu teu aya cenah. Katutupan meureun. Naon, Bu ah? Untung tadi ke maghrib Marian. Siap, Bu. Naon pisan, Bu? Tos ah.